Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wilujeng siang ke baraya Abah atau tos manco di YouTube Abah. Dinten ieu Abah neraskeun maktal pesanan dalam jajah sawer di Tasikmalaya. Tuh baraya iya. Kantun di batik. Tuh
Kang Jaja ya, ganteng juga Kang Jaja ya itu. Tah Kang Jaja kemo pamitos rengse ye aya wayang mata janten pembukaan teh tong ku cepot Kang Jaja kedah ku mata. Tah kepian pian non aya di Garut tah ngada Muhammad Alves terus ieu
Nah cenambah warna kieu. Nah ieu terengke bade di batik ya. Batik kumargi acukna aya anu beureum janten ieu diseragapkeun sareng acuk. Taka penggemar-gemar Abah anu terus pesen wayang ke Abah nya antosan lah kalau barang ditendai pagitunya ieu tuh ngaregsikeun heula pesanan Kang Jaja aya nu cep alpan 2 pentingnya yang berbeda di warna cep alpan ku Abah kan. Cuma tos saya ninjirian ini Raden Gatot Kocok taka capriki eta rahwanana bade dicerak diraha ku Abah bade disetelkeun capriki anu aya di Sumedang. Insyaallah ke ku Abah di rengsekeun capriki. Nah, rengke Kang Jaja ieu kantongna batik ieu pangintennya. Ieu kantosan garing heula kantong batik gitu. Nah,
dinten ieu mah pangitan Abah cekapkeun heula duit ka dieu ka baraya-baraya Abah anu mamerjogeun hasil karya Abah mangga kantun montek wae tadi payun ieu di Facebook aya, di Instagram aya, di Shopee pangitannya. Nah gitu pangitannya baraya-baraya Abah itu dia cekapkeun heula dugi ka dieu ku Abah bade ditutup heula. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.